Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama yang saya hormati Romo Kiai Haji Muhammad Anwar Mansur, Romo Kiai Haji Abdullah Kafabi Mahrus, Romo Kiai Haji Anim Falahudin Mahrus beserta duriah-duriah Lirboyo yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau semua. Dan juga tak lupa kepada beliau Romo Kiai Haji Raden Sofiullah selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Halim. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkat pertolongan dan inayahnya lah kita bisa berkumpul di seminar yang insya Allah barokah ini. Amin. Juga sholawat tak lupa kami aturkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad yang telah membawa kita dari gelapnya kebodohan menuju terangnya ilmu. Saya di sini selaku ketua panitia mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya bila kami banyak kekurangan dalam menyiapkan sesuatu. Jelas karena kita adalah manusia, pasti banyak kurangnya. Seminar ini disponsori oleh Jati Baraya. Jati Baraya ialah suatu jamiah di Lirboyo untuk santri yang berdomisili pada daerah Garut, Bandung, Sumedang. Salah satu agenda ketika liburan ialah dengan mengadakan seminar-seminar di pondok pesantren yang tertentu. Salah satunya sekarang berhubung di Garut, berarti di Pondok Pesantren Al-Halim. Seminar yang dipilih oleh pengasuh ialah tentang Batsul Masail. Dipilih tentang Batsul Masail karena katanya harapan pengasuh ingin menanamkan rasa semangat pada santri-santri agar berbatsul masail yang baik dan benar. Begitu. Karena pengasuh ini ingin menjadikan Pondok Pesantren Al-Halim ini terkenal akan batsul masailnya. Sehingga diadakanlah seminar Batsul Masail yang didatangkan langsung dari ahli-ahlinya. Tujuan dari seminar ini ya yang pertama jelas mencetak generasi yang cerdas dan berkualitas serta bertotalitas. Yang pertama, yang kedua juga ingin menumbuhkan rasa himmah kepada ilmu agar lebih semangat dalam mengaji tentang perkara-perkara agamanya dan juga memunculkan rasa semangat bagi para santri-santri agar berbatsul masail yang lebih baik dan benar. Oleh sebab itu, perhatikan ketika pemateri, catat bila ada menurut Anda itu penting, silakan. Juga 200 orang ini mungkin nantinya akan menjadi mengembangkan batsul masail di Pondok Pesantren Al-Halim ini. Oleh sebab itu, ini tugas yang lumayan berat dan tidak bisa dianggap remeh. Saya harap semoga bisa mengembangkan tugasnya masing-masing, juga bisa berkhidmah kepada Pondok Pesantren Al-Halim. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih. Untuk sambutan yang kedua, dari atas nama pimpinan Pondok Pesantren Al-Halim, Kiai Haji Raden Muhammad Sofiullah, kepadanya kami persilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi washabihi wa ba'du. Yang saya hormati keluarga besar Masyayikh Lirboyo Kota Kediri, Jawa Timur, yang saya tidak bisa menyebutkan satu persatu. Semoga beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua panitia yang sama-sama kita saksikan tadi luar biasa, dan kakak teman-teman dari Pondok Pesantren Lirboyo di wilayah Priangan Timur, mungkin ya kakak-kakak yang terima kasih sudah berkenan hadir di pondok pesantren kami, yaitu Pondok Pesantren Tarogong Al-Hariri, Kabupaten Garut, yang mana rekan-rekan atau sahabat-sahabat dari Pondok Pesantren Lirboyo ini mempunyai misi yang sangat besar. Wabil khusus misi dari Masyayikh beliau, Masyayikh Lirboyo, mengembangkan atau mempopulerkan istilah musyawarah atau sawir, yang musyawarah ini agak kurang populer di wilayah Jawa Barat, khususnya di Priangan Timur atau di khususnya Kabupaten Garut. Semalam saya sudah ngobrol sama teman-teman dari Lirboyo yang namanya kontak sawir Lirboyo, produk Lirboyo dengan produk beberapa pesantren Garut ini agak beda. Kemarin sudah bercerita ya. Dulu saya ini aslinya dari Bandung, kakak-kakak. Di sini menjadi menantu Bangsa Al-Hari. Insya Allah hakul yakin, seyakin-yakinnya menjadi menantu yang paling ganteng. Karena gak ada lagi. Dulu saya di Sarang, di almarhum almarhumah Mbah Maimun Zubir, yang mana beliau ini sanadnya diantaranya sama dengan rekan-rekan yang hadir di sini dari Lirboyo. Beliau ini ngajinya di Mbah Karim, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Mungkin generasi keberapa sekarang dari beliau? Kedua atau ketiga? Ketiga ya, generasi ketiga. Jadi kalau santrinya ini generasi ketiga, kalau saya dari bangun langsung ke Mbah Abdul Karim, jadi lebih dekat sebenarnya. Sadarnya lebih dekat. Nah, model sawir ini beberapa tahun ke belakang, model nasionalnya atau model Lirboyonya atau model sarangnya sudah kami praktekkan sedikit demi sedikit, step by step, meskipun diusahakan kami ini untuk urusan musyawarahnya ini masih terus berkembang atau terus evaluasi sehingga menghasilkan generasi-generasi yang memang tujuan dari musyawarah itu adalah lebih cepat untuk mendapatkan ilmu. Karena gini, orang menerima ilmu itu lebih cepatnya bukan yang disampaikan. Makanya saya punya guru yang, mohon maaf kalau di NU kan agak kontroversi ini katanya. Kalau saya pribadi ya menganggapnya tidak kontroversi. Saya punya guru, putranya Mbah Maimun Zubir itu Mbah Naji. Kalau di NU kan agak kontroversi. Tapi menurut saya tidak kontroversi karena saya tahu pribadi beliau. Kata beliau, antara ngaji dengan belajar itu harus balance, harus seimbang. Tidak bisa kita ngaji 24 jam andai kata, atau gini, pagi ngaji sampai siang, kemudian setelah duhur ngaji lagi sampai sore, sore ngaji lagi sampai maghrib, maghrib ngaji lagi sampai jam 10 atau jam 12, itu tidak mungkin. Atau justru kalau kebanyakan ngaji,
ini transfer ilmunya lebih atau kurang cepat. Yang lebih cepat transfer ilmu itu lewat musyawarah. Makanya nanti metode-metode yang dikembangkan khususnya di Pondok Pesantren Lirboyo nanti kita serap supaya, makanya mohon maaf ini sahabat-sahabat atau akang-akang dari Lirboyo kita hadirkan para asatidz, wali santri dan yang lainnya. Ini kalau ukuran di pesantren kami ini sudah pada dewasa. Yang jomblo ya tentu saja ya, kakak-kakak juga kan masih jomblo ya. Makanya santri muridnya dihadirkan sedikit sengaja. Kalau terlalu banyak apalagi pengurusnya semua bahaya juga. Nah, metode sawir ini adalah metode yang paling cepat untuk mentransfer ilmu dibanding santri-santri atau kalian-kalian ini hanya mendengarkan saja atau ngalogan. Benar ngalogan tanpa adanya belajar, tanpa adanya musyawarah ini akan sulit. Makanya kata guru saya Mbak Naji, antara ngaji dengan musyawarah itu dengan belajar. Musyawarah kan harus belajar dulu. Tidak mungkin ujung-ujung musyawarah tanpa belajar, referensinya jadi gak jelas ya kan. Jadi harus balance. Jadi ngajinya 50%, belajar dan sawirnya pun sama 50%. Makanya kalau terlalu banyak ngaji, ya tidak maksimal juga. Artinya banyak ngaji kurang belajar. Bukan banyak ngaji perbandingannya main bola, bukan. Perbandingannya ngaji dengan belajar. Harus banyak mana? Harus balance, harus seimbang. Makanya dengan metode atau program musyawarah atau sawir itu akan menguji kita atau kita akan menggali dengan sendirinya ilmu-ilmu pengetahuan yang ada di dalam kitab-kitab klasik atau kitab-kitab pesantren. Saya disarang dulu anak kalau istilah disarang itu SP atau ibtidaiyah, ngajinya jurumiyah, tapi bawanya syarah alfiyah. Padahal ngajinya jurumiyah, bawanya syarah alfiyah, Kudori dan yang lainnya. Padahal ngajinya alfiyah, tapi yang di bawahnya adalah yang dijadikan referensi atau yang dihafalkan atau belajar atau mutolaahnya adalah kitab-kitab yang lebih besar. Makanya mohon maaf ini sebagai pembanding, kalau kalian ngaji di Jawa itu terasa tidak ngaji asli. Kalau biasanya di Jawa Barat ngaji dibaca dijelaskan, bacanya 10 menit dijelaskannya setengah jam lebih, benar kan? Di Jawa Timur, di Jawa Tengah, kalian ini tidak akan mendapatkan yang seperti itu, benar kan? Jadi dibaca dari awal sampai akhir, setelah dibaca wallahu a'lam bishawab, benar kan? Makanya kalau kalian ini terbiasa dijelaskan, datang ke Jawa Tengah atau ke Jawa Timur, ini guru ini bener aja, kok gimana sih? Cuma dibaca doang, bener kan? Yang dijelaskan itu sedikit atau bahkan tidak ada sama sekali yang dijelaskan, hanya dibaca. Kenapa? Karena supaya lebih dewasa, santri ini sudah dibaca. Kalau istilah umumnya diterjemahkan, dimaknai. Setelah dimaknai, silakan kalian ini mencari referensi yang berhubungan dengan yang dibahas ini. Ngajinya Safina, referensinya bisa Fathul Qorib, referensinya bisa I'anatul Talibin dan yang lainnya, bisa Iqna dan yang lainnya. Makanya kalau kalian ngaji di Jawa Barat, bukan ngaji sebenarnya, melihat kiainya ini pintar. Makanya kita sering mendengar, kalau kita ngobrol sama orang Jawa Timur,
di Jawa Barat itu ada seorang ulama kiai yang dibahasnya cuma bismillah tapi sampai berlarut-larut 3 sampai 5 hari benar. Orang Jawa Timur pasti nggak akan percaya. Kenapa? Tidak ada tradisi itu. Kalau kita ngaji di Sadang Albiah di Garut, kebetulan di kami ini ada pesantren Sadang, akan kalau yang dari luar Garut. Kalau ngajinya itu, akangnya itu, pengarsanya itu, bismillah itu minimal 3 hari, percaya tidak? Sini banyak asatidz yang pernah di sana. Pasti kalau di Jawa Timur itu tidak ada yang seperti itu. Makanya banyak perbedaan yang nanti kita bisa diambil nilai-nilai positifnya. Paham tidak kira-kira? Jadi kalau kalian ngaji, dibaca, atau yang amati baca, atau saya baca, setelah itu dijelaskan bermenit-menit, bahkan berpuluh-puluh menit. Di Jawa Timur nggak akan ada, di Jawa Tengah itu nggak akan ada, atau kalau ada pasti sedikit sekali, apalagi di sekolah-sekolah ya. Pasti tidak ada. Kenapa mereka ini jadi lebih pintar? Pintarnya bukan mendengarkan, tapi dibuka, cari referensi, pembanding kitab ini, dicari kitab lainnya, kemudian berpikir. Itu akan lebih cepat dibanding kita ini hanya mendengar, ngorok, nudutan, pas wallahu a'lam bishawab, langsung udah. Makanya kami dari pondok pesantren ini akan sangat-sangat berterima kasih, karena nanti akan ada pengalaman baru. Apa yang disampaikan bebas, mau sampai jam 3 silakan. Silakan dengan metode-metode yang nanti akan disampaikan tentang bagaimana cara basuh masalah itu. Ini kebetulan, jangankan di pesantren-pesantren, sekelas PCNU-nya saja di beberapa kota di Jawa Barat itu belum maksimal. Ini hari Kamis di PCNU Garut ini ada undangan basuh masail yang dibahasnya adalah khilafah. Kira-kira menarik tidak bagi santri Lirboyo? Menarik kan? Berarti masyarakatnya atau NU-nya ini giroh atau semangat untuk berbahsul masail, ya ini masih kurang. Makanya nanti alumni-alumni Lirboyo atau dari mana saja di Jawa Timur yang mempunyai tradisi basuh masailnya kuat, silakan. Semalam sudah ngobrol, silakan mengisi LBM yang ada di kabupaten masing-masing, di kecamatan masing-masing, supaya ini menggelorakan atau mempromosikan bagaimana sistem yang dari dulu sampai sekarang ini sangat luar biasa. Jadi tradisi basuh masail ini adalah tradisi ulama dulu. Sehingga dengan perbedaan itu tidak alergi. Makanya ini kalau nggak salah bisa dikoreksi, ada makolahnya Imam Syafi'i, madhabuna shawabun yahtamilul khoto wa madhabuka khotoun yahtamilul shawab. Kata Imam Syafi'i loh, madhab saya ini benar, madhab kamu ini salah. Atau madhab saya ini benar, madhab kamu ini salah. Atau madhabuna shawabun yahtamilul khoto, madhab saya ini benar tapi ada potensi salah. Madhabuka khotoun yahtamilul shawab, madhab kamu ini salah tapi ada potensi benar. Ini berawal dari apa? Berawal dari perbedaan. Kita tahu Imam Abu Hanifah, generasinya kan, Imam Abu Hanifah itu adalah seorang tabi'in kalau nggak salah, tabi'in. Kemudian Imam Malik mempunyai guru Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya guru Imam Ahmad bin Hanbal. Yang tiga ini mempunyai sanad keilmuan antara guru dan murid, tapi mempunyai madhab yang masing-masing yang berbeda. Makanya santri ini atau apalagi kalau berbicara fikih, isinya adalah perbedaan. Kenapa? Karena fikih itu adalah doni. Tidak ada yang yakin, tidak ada. Kecuali yang mujma'un alaih. Di luar itu adalah mukhtalaf.
Makanya kata guru saya, sehebat apapun masalah fikih, sekuat apapun, pasti nanti ada pembandingnya masalah fikih itu pasti ada pembandingnya. Yang kuat nanti ada yang lemah. Makanya dalam fikih itu ada ulama yang namanya Madhab Daud ad-Dhahiri, yang oleh para ulama dianggap kontroversinya luar biasa, tapi dicantumkan dalam Fathul Mu'in. Dalam kitab Fathul Mu'in dicantumkan pendapatnya Imam Daud ad-Dhahiri, yang nikah tanpa wali, yang nikah tanpa saksi kan bisa kepepet. Jadi nikah itu apa? Akad, wali, saksi, pria, wanita. Saksinya nggak ada, walinya nggak ada, laki-laki perempuan bisa nikah. Madhabnya ada, madhab Daud ad-Dhahiri. Kontroversi ya, tapi dicantumkan. Kenapa dicantumkan? Itu menunjukkan bahwa fikih itu kontroversinya pasti ada, atau perdebatannya pasti panjang. Makanya fikih itu ya semakin dibahas semakin menarik. Kenapa? Pasti menimbulkan kontroversi pasti. Makanya ketika berbahas masail nanti kita dikasih tahu cara-caranya. Minimal kita bisa menerima perbedaan. Nah, ini yang paling pokok. Terkadang kita tidak bisa menerima perbedaan. Yang paling pokok adalah dengan adanya bahas masail kita bisa menerima perbedaan-perbedaan yang perbedaan ini sudah ada dari dulu sampai sekarang ila yaumil kiamat. Kira-kira seperti itu. Makanya kami ini dari pesantren kemarin ketika ada wacana ada wacana tentang seminar ini sangat antusias. Untuk itu kami dari Pondok Pesantren Al-Halim sangat berterima kasih atas kedatangan, kemudian kehadiran, memberikan ilmunya nanti dari teman-teman Pondok Pesantren Lirboyo. Mudah-mudahan kegiatan ini manfaatnya besar, mobil khusus untuk teman-teman santri di Pondok Pesantren Al-Halim juga menjadi pahala yang besar dari teman-teman santri dari Lirboyo. Al-Fatihah. Begitu saya dari pesantren minta semua teman-teman yang hadir, santri dari asatid atau dari wali santri atau dari santri semuanya fokus untuk mendengarkan, karena ini bekal atau ilmu yang sangat luar biasa. Meskipun sudah ada gambaran sedikit, tapi minimal nanti setelah dikasih materi dari teman-teman Lirboyo, mudah-mudahan jadi braille lah istilahnya. Kira-kira siap? Ayah liwatan ayah snack ayah panitiana kayak kopi. Ustaz Zeno pun dan pangdaman kopi pilih ke acan ngarosan ecol kopi, Halim kopi. Jadi sini kan ini BLK kopi, nanti ada kopi khusus, kopi Garut yang rasa kopinya jauh dari, saya yakin jauh dari kopi, termasuk kopi sana, karena kopi Lirboyo sangat jauh rasanya. Jadi kalau mereka ini kehebatannya Basul Mas, saya kehebatannya bikin kopi aja. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami haturkan. Sebelum saya mengundang pembicara ke panggung, saya ingin mengingatkan kepada semua peserta untuk mematikan seluruh perangkat yang bisa mengganggu jalannya acara ini. Baiklah, tanpa berlama-lama lagi, mari kita undang pembicara sekaligus moderator kepada Bapak Ustadz Ahmad Naseh dan Saudara Faruk. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah
segenap pimpinan Pondok Pesantren Al-Khalid, wabil khusus Kiai Haji Raden Ali Muhyiddin, Kiai Haji Raden Laki Muhyiddin, Kiai Haji Raden Muhammad Romli, Kiai Haji Raden Abdullah Badar, beserta Kiai Haji Raden Muhammad Sofiullah, beserta segenap kuliah Pondok Pesantren Al-Khalid Garut yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat takdim kepada beliau semua. Alhamdulillah pada malam ini kita bisa mengadakan seminar musyawarah atau bahasa masail adalah suatu media bagi santri untuk mengembangkan kualitas dalam memahami kitab peninggalan ulama salaf. Untuk membuat musyawarah yang berkualitas, para anggota musyawarah harus mengetahui bagaimana cara musyawarah yang benar dan baik. Karena tidak semua yang musyawarah itu mengetahui cara-caranya. Musyawarah itu ada cara-caranya, bagaimana caranya audien, caranya moderator, caranya sebagai pengurus, dan yang lainnya. Oleh sebab itu, maka dalam kesempatan ini kami membawa tema santri cerdas musyawarah berkualitas untuk meningkatkan kualitas musyawarah khususnya di Pondok Al-Khalid. Untuk lebih jelasnya, marilah kita simak penjelasan dari narasumber kita. Sebelumnya kami akan bacakan biodata beliau. Beliau adalah Nanda Agung Gumilang, tempat tanggal lahir Bandung tanggal 4 November 1997, alamat Kampung Legok Jabar, RT 01 RW 10, Desa Cicalengka Kulon, Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung. Pendidikan formal beliau pernah mengenyam SD Sania, dilanjut di SMP Negeri 1 Cimanggung, Madrasah Aliyah Wasulatul Huda Cicalengka beserta Mahat Ali Boyo. Untuk formalnya beliau pernah mondok juga di Pondok Pesantren Wasulatul Huda Cicalengka, di Pondok Pesantren Boyo Kediri, Pondok Riyadul Alfiyah Sadang. Juga beliau pernah di Al-Anwar Saran. Banyak banget beliau itu mondoknya, pintar banget. Pernah di Cipulus Purwakarta. Juga pernah mondok di Pasihudin, Depok. Selain itu beliau juga aktif dalam organisasi. Beliau pernah menjabat sebagai Ketua Pemuda Masjid Agung Cicalengka, Sekretaris Pengurus Masjid, menjadi Kepala Madrasah Pondok Pesantren Fasihudin. Untuk kegiatan sehari-harinya beliau biasa mengajar, juga aktif sebagai konten kreator TikTok ataupun YouTube. Untuk channelnya bernama Jurnal Santri Aswaja. Dan kalau pengen tahu beliau kemana seharinya bisa dilihat di TikToknya atau di YouTube-nya. Channelnya Jurnal Santri Aswaja. Insyaallah beliau selalu memberikan fituah di TikTok ataupun di YouTube. Untuk selanjutnya marilah kita simak apa yang akan dibawakan oleh beliau pada Bapak Nanda Agung Gumilang atau biasa disebut Bapak Ahmad Nasih. Waktu sebelumnya kami hadirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Wa qala idzan wa amruhum syura bainahum al-ayat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan fi talabil ilmi sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al-hadis karena salah baik. Pasti tambahan dalam nasab. Alhamdulillah serta jana
Orang panjatkeun puja silang bersyukur anu Maha Ghafur anu diangkat darajatna teh ku kahiji ku sabab urang teh berilmu oge iman. Bahkan Rasulullah ge ngadawuh fa yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid. Sing saha jalma anu ku Gusti teh dikersakeun kasayan maka bakal dibere paham dina agama. Alhamdulillah kita salah sahiji nikmat ageung urang daek minari ilmu. Alhamdulillah nya sanajan bahasana dina hadis teh khairan nya dikersakeun kahadian sanajan bebeungetan siga kieu urang teh ternyata dikersakeun kahadian. Kedah disuburi sabab naon aya anu sing kuring dipika hormat para sesepuh pengasuh pondok pesantren Al Halim Tarogong Garut. Tarogong kan nami kecamatan begini Tarogong Kaler. Para sesepuh nanti Kiai Haji Al-Mukarram Kiai Haji Ali Muhyiddin oge ka pangarsana Kiai Haji Maki Muhyiddin oge ka pangarsana Kiai Haji Muhammad Romli oge ka pangarsana Kiai Haji Abdullah Badar. Terus anu paling spesial diakhirkeun nyata pangarsana Kiai Haji Muhammad Sofiullah. Masya Allah anu mana salaras nama abdi teh isin di payung teh nepi ka kesang tiis nya aradun jantung. Bami naon kahiji aya paribasa nama semakin sepuh semakin ampuh gitunya. Janten ari yang di mah naon gitunya seukur tai iunggul gitunya. Salarasna abdi adi kelasna pangarsa Kiai Haji Muhammad Sofiullah. Bagi abdi kantos oge di pesantren Al Anwar. Alhamdulillah. Mung abdi mah di dinya teh mondokna di mus teras ngaosna ittihaf ka Bahyai Anwar Bahyai Mainu Zubair. Alhamdulillah kantos foto oge sareng beliau. Mudah-mudahan kita teh salah sawios anak berkah. Insya Allah kami pangarsa Kang Raden Sofiullah biasa sebagai kahir biasa foto abdi ngalah berkah deui. Sakumaha nu dibudikeun nu bae salaras nama sanes tabiahnya. Jadi teu aya penambih-tambih itu tos lengkap itu salaras nama kena ngundang video boyo tos aya. Jadi teh nyata ku pangarsana bae tos dibudikeun kumaha sih harina ngaran musyawarah teh. Cuman bentena harinya di rumah kan gue aku jadi moderator nyadira musyawarah nyadira gitu kan gitu. Oh Nabi nggak jawab, kurang nanya kan bilang gitu. Akhirnya dari pihak Lirboyo memberikan tawaran kerjasama. Karena umum dari Lirboyo mah ayah babaturan lobakan jadi simulasi itu contoh nah itu masih ada ngaran musyawarah. Dari ngaran musyawarah tidak semua itu indah gitu ya, tidak seperti yang kita bayangkan. Jadi kadang musyawarah itu sih nggak macam kita. Padahal mereka teh siapa gitu. Sing bener macam kita teh sih kan itu bisa macam. Eta cenah teu bisa macam geus we cenah balik kita SD sok aya kitu pami di sarang geus sakitu nya komentar kan. Sami di pelosok sami. Nah, jadi di ditu mah ngaos sawir atau musyawarah teh lamun tos beres minimal imbriti. Kareka fikih. Terus jadi imbriti lah nahu Ari Alfiah mah dari itu mah tempat tiga abungkeun nu penting mah hiji bisa maca kitab beres. Yang non bisa Alfiah bisa maca kitab beres. Justru di urang seueurna istighol bigaril maksud akhirna iqrar anil maksud. Urang teh sok hayu Alfiah udah nepi ka paena gitu nya. Nepi ka ceramah teh jeung Alfiah jadi santri mah kudu dirof iwana sabajarina salat gitu nya. Semisal nepi ka masukin enggak masuk terang. Office ini atau ada laptop terus we ceramah teh kanggo Alfiah. Padahal tujuan orang ceramah teh lain yang nyambungkeun Alfiah di masyarakat. Nyata tujuan orang bisa maca kitab memahami eusi dina eta kitab. Sedangkan ari memahami eusi lain yang sampun ngadangu perlu dimusyawarahkeun. Dari urang teh di masyarakat lain yang sampun ngadangu bakal nyampekeun ilmu. Tah, ku cara eta musyawarah akhirna urang kebiasaan kumaha carana nyampekeun ilmu anu bener.
seueur pisan ya sakumaha tadi ku pangarsa. Urang teh seueurna di dieu teh ngalogat ya, ngalogat terus teh ngalogat teh. Nepi ka ngalogat teh si pulpena jalan sorangan. Kurang kondusif. Sami arti ge salah satu pelaku. Akhirnya nanti orang yang kereangnya sami. Nah, ternyata ada 2 makalah, salah satu pondok pesantren di itu kan ada 2 alumni. Alhamdulillah alumni nanti itu ganteng 2 anak gitu. Jadi pangkatnya soalnya 2 anak ganteng. Kamu di dia mah kan minatnya laki hiji gitu. Akhirnya akan teh pangkatnya alhamdulillah. Aya 2 pendapat anu minang tuh kahiji na minang Bayi Marzuki Dahlan. Bayi Marzuki Dahlan teh raira kasaran saya isan jampes teh nyaeta anu ngaran kitab Sirajul Talibin. Sirajul Talibin teh nyaeta syarah ka kitab Minhajul Abidin. Anu mana kitab Minhajul Abidin teh dikarang ku Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi. Jadi anjeunna teh karana Muhammad. Bapana sah Muhammad, akhirna sah Muhammad. Mereka ayat dipikir kan ya cerita. Nah, sahur aja, sahur beliau nyarioskeun kieu petenge kitab padanya hati. Jadi lamun bisa ke kitab lebih cenah, ki urang teh bisa baca gitu. Tapi lamun pengasuhan hiji minantuan hiji ternyata bae harus dibalik petenge padange kitab cenanya padange hati. Jadi lamun misalkan urang bisa baca kosongan keren gitu. Gitu mah. Jadi ayat 2 pendapat. Aya nu mengatakan kumaha tah, aya nu kalogat atau musyawarah. Lamun Mbah Manus mah kudu musyawarah, lamun Mbah Manus mah kudu kalogat. Akhirna kudu deui tadi anu sakumaha dilugikeun ku pamarsa kedah beres. Beres teh naon tapi duka kata teh beres teh naon. Tapi saudara bingung gitu ngabahasakeun teh naon potensi terasi. Pokoknya mah stundungna teh si ejakulasi. Udahlah itu paham dari itu. Apalagi ngomong-ngomong ada di eta perangkatna apa gitu ya. Dina musyawarah anu kahiji anu pernah dipersiapkeun teh cobi di setel ya. Ayahnya intinya santri cerdas musyawarah berkualitas. Kita kan namanya sajak sahur nanti. Das. Prasyarat kondusivitas, maksudnya kondisivitas musyawarah. Janten urang teh saat can urang musyawarah sakumaha anu didahulukeun ku panggesan we, urang teh kedahlah persiapan. Sabab naon lamun urang musyawarah kan seukur datang, akhirna kan seukur ngahuleng. Jadi ngan seukur lamun di dieu boy mah nyiapkeun kacang, jadi nyiapkeun tuang bubur geus kitu sare. Bari dieu. Akhirna bari bidang gitu teh. Usul Gusti. Nah, prasyarat ieu salaras nanti aya dari sisi panitia, aya dari sisi musyawirin. Musyawirin teh jalmi anu musyawarah. Ari panitia teh nyaeta anu nyiapkeun soal. Hayang terang mah nya. Nyiapkeun soal sareng ngajawab soal leuwih hese keneh nyeun soal. Sok atuh, sok. Hayang nanya naon? Hese. Anu sakirana teh mantap nyeun kontroversi. Aya yang saukur kumaha hukumna calana cingkrang bisa. Kumaha hukumna hilafah? Geus aneh. Sakumaha tadi saur mangsa. Karena hilafah mah teu jauh beda dina usulna bahasa teh diarahkeun kana contohnya idza amartukum bi syai'in fa'tu mastata'tum lamun cek Kanjeng Nabi umur urang marentah ka maneh bahasa teh sok lakonan sarampuna. Terus cenah aya ngomong anu cek rincep paribasa anu ngahilafahkeun mah wajib hilafah teh sababna aya dalilna wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fi ayatin ukhra fa ulaika humul fasiqun jeung sajabihan ayat 3 pamitaran. Jalma anu teu ngamalkeun cenanya hukum-hukumna Allah maka eta jalma kafir. Ayeuna urang teh dikafir-kafirkeun gara-gara Pancasila. Eta didinya gara-gara naon DRT-na. Padahal urang teh tos ngagunakeun hukum Allah. Naon buktina? Lamun urang misalkan teu mampu salat ngadeg kudu maksakeun ngadeg. Misalkan urang teh salat ngadeg nepi ka misalkan kieu. Urang teh ngadeg salat mata potong sukeuna haram teu salat ngadeg. Haram. Sakumaha dieu nya eta tadi
lamun seumpama urang nerapkeun hilafah mata pipa seueum malah bunuh-bunuhan haram hukumna urang teu mampu akhirna nya geus we urang teh akhirna salatna bari di diu nya geus we aya dikeuma tuh ke negaraan ge samampuna gitu bukan berarti urang teu ngajalankeun hukumna berpindah gitu. Akhirnya orang wajibna kumaha nya maslahat kumaha karena tasarruful imam manutun bil maslahat imam itu pemerintah itu kumaha maslahat masyarakat lain kumaha aing kudu idealis pokona teu bisa takbir teu bisa takbiran ari kalakuan ngajauhkeun tina takbir laknat loba pun gitunya jalma-jalma anu ngajak karohmat tapi kelakuanna malah mendekati laknat lanjut deui tah dina soal nu bete eta biasana soal teh di musyawarahkeun sakira soal eta bisa diselesaikeun ku sorangan tong dibahas jadi musyawarah teh fungsina ngabahas masalah-masalah anu matak rumit hese ajengan kita bisa gitu dibahas ya da ajengan gimana bisa gitu nya ajengan gimana bisa sarua boga pamajikan saya ge sami dengan pamajikan utawa tos tadi nanti abi teh manawi teh pada siang kan bangsa pada siang itunya kamu aja tegas janjian insyaallah beuna santan gitu aduh harga teh teu jantan urang jadi ayeuna nyalira bojo teh ini bisa sekali bang ulang-ulang tak berdaya mengangkat permasalahan penting biasanya di Lirboyo eta teh musyawarah teh kiai jeung kiai atanapi asatid jeung asatid ieu musyawarah naon anu bakal dibahas biasana teh ti jamaah ti para santri teh nyatorkeun soal tah si soal teh diseleksi anu sakirana kekinian contohnya kapungkur kantos pembahasan paitren kumaha hukumna paitren sanajan baheula di MUI ngahalalkeun Lirboyo ngaharamkeun karena secara referensi kitabna eueuh nu ngahalalkeun ayeuna eta karena musyawarah itu tidak bisa kompromi itu maksudnya kieu nya gara-gara aya duitna akhirna dihalalkeun gara-gara aya duitan akhirna teu didenge sok loba nu kitu contoh rokok haram hukumna gara-gara naon aya anu ngandonaturan di Amerika NU mah halal gara-gara naon teuing tanya gara-gara aya eta tahun 2017 sampai tahun 4 mah ultimatum eta teh dan dari pihak kita ge mengakui karena di sokong dana sampai kan miliaran gitu ya kita sama saja misalkan contoh rokok haram rugi atuh pabrik Sampurna Samsu rugi loba karyawan di Paracat akhirnya supaya naon lebih nanti ngabela anjal-anjal supaya loba pengangguran akhirnya ya lah gitu. Terus mau hukumna nah ngaran fikih mah teu aya saena soalna sakumaha saur pembahasan ge ari fikih mah ikhtilaf mahalul ikhtilaf kecuali anu mujma' alaih mahalul ikhtilaf pasti aya penilafan contohnya misal sujud ya sujud sok aya dengan ngabahas kumaha sujudna eta teu ditinggalkeun subuhna sok aya eta masalah sepele bener teu padahal mah aya kana anu halalkeun teh aya misal deui salat misalkeun eta kunut jadi masalah gini nya padahal eta masalah sunnah tapi siga urang teh nepi ka bae ka jenting pae gitu kasar namanya lamun jalma ayeuna mah lobana gitu ngaheulakeun sunnah daripada kewajiban. Ari sunnah ayo di naon teh kulutnya dipasiarkeun, ari salat subuh diantep. Eta teh berarti gambaran teh siga naon? Siga jalma anu didasi tapi teu baju. Karena anu pokok baju lain dasi. Siga jalma anu disabuk tapi teu dicalanna. Luar gawe. Nah, ini urang teh kudu fokus pembahasan. Urang teh ngaos teh supaya bisa maca kitab, beusi kitab. Tolong ilmi faridatun ilmu teh wajib hukumna misal. Ilmu teh wajibna nepi ka mana? Lain ti hirup nepi ka pae lain, tapi tilu ilmu anu wajib. Karena wajib teh aya batasanna. Tah. Anu kadua tadinya masalah non tadi teh soal kita paling penting karena lamun soal misalnya kumaha hukumna salat madhep kiblat itu ditanyakeun. Jadi pertanyaan yang banyak seleksi anu sakirana teh pertanyaan eta teh mata kontroversi halal jeung haram teh masih kene ambigu jelas. Siga cinta kepadamu kadang sama gitu kan.
ulah di teh aya minangka insyaallah mudah-mudahan biasana seueurna ieu seueurna dukanya hari fakta nama seueurna pasantren lagi teh minangka seueurna geus boyong usaha minangka seueurna tapi teu kabeh hari ngaran seueur mah bola apa teu kabeh mumpung aya pamaksa Raden Sofiullah biasa dibadamikeun janten penentu soal pamaksa Kang Raden supados enakeun soalna abdi ningal di sarang teh yang diruboyo teh musuh siga Persib jeung Persija asli nganter nepi ka papaeh-paeh gitu balik lamun musuh teh geuring gitu anu kadua nyaeta kesiapan musyawarah ieu ti pihak peserta hiji rujukan ulah pedah-pedah kurang teh ahlus sunnah wal jamaah mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Musyawarah baheula pernah saya pernah ngilu musyawarah di majelis di MUI Cicalengka. Eta ajengan mawa Qur'an keren. Aya begitu. Kita ada qiraat. Jadi rujukannya kudu jelas. Mana referensi anu dianggap ku zaman ayeuna ku madzhab Syafi'i ku madzhabul arba'ah ulah pernah urang Al-Qur'an jeung hadis nya musyawarah mawa Qur'an gitu kajakeun ieu kita bener jadi urang nepi ka katipu mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan hadis karena urang ti mimiti nepi ka akhir tidak pernah keluar dari yang namanya Al-Qur'an dan hadis. Naon buktina? Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul. Ya ayyuhalladzina amanu, hei jalma-jalma anu iman, hei. Atiullah cenah tuturkeun Gusti Allah. Cik, tuturkeun Gusti Allah kumaha? Kieu. Nuturkeun Gusti Allah nyata maksudna Al-Qur'an. Wa atiur rasul, nuturkeun rasul kumaha? Nyata sunnah. Kadang sunnah ulah katipu. Aya sunnah secara hukum, aya sunnah secara hadis. Jadi kalau misalkan ieu bid'ah atau sunnah, ulah dijawab. Ya contoh poligami sunnah teu? Si kayak nanya kan, hadis poligami sunnah teu? Sunnah, susah nahan. Sunnah teu? Saya bisa mengatakan anu dilakukan ku Kanjeng Nabi teh teu kabeh sunah. Anu dilakukan ku Kanjeng Nabi teh teu kabeh sunah. Kanjeng Nabi poligami nepi ka sabaraha? Salapan. Urang hukumna poligami nepi ka salapan sunah? Haram, guys. Cik ngabubukeun Al-Qur'an, da baheula mah Kanjeng Nabi mah print-printan, bener. Bid'ah teu? Bid'ah. Wajib teu? Wajib teh. Lalu misalkan maraneh teh teu make Al-Qur'an ayeuna nya anu aya Al-Qur'an gitu bisa baca kadang aya urang teh pernah ngajarkeun anak-anak umur 50 tahun ke atas teu barisan maca. Ya gitu. Ayeuna teu kabeh anu bidah teh haram. Teu kabeh anu sunah teh wajib. Aya kalana sunah hukumna haram, aya kalana bidah hukumna wajib. Jadi sunah teh aya dua sudut pandang siga amis. Misalkan aduh ieu meni amis jeung anu siga teh meni amis beda teu? Ulang aya teh. Beda teu? Beda. Siga kitu deui sunah teh lamun ceuk bahasa dina usul, da usul teh sami di mate kira sakali naon bahasa teh mutarifnya itu komentar. Jadi ada satu lafaz mustarok mah persamaan kata mustarok. Jadi hiji lafaz maknana banyak. Siga manis, gula, jeung manisnya kamu beda. Beda. Nah gitu deh, sunnah cek secara hukum, sunnah cek secara hadis. Jadi lalu misalkan orang ditanya bid'ah, tolong dijawab karena bid'ah lain hukum kan ayat 5. Ya gitu. Hukum kan ayat 5. Namanya wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Rujukan urang nyaeta kitab anu mu'tabar mazhab Syafi'i heula we. Da ari mazhab Syafi'i sanajan urang misalkan mazhab Syafi'i teu meunang langsung nyokot tina al-um teu meunang. Karena kudu
minta rajin dulu lah. Jadi kita Imam Syafi'i teh, dari Imam Syafi'i mah karang-karang kitab kecuali hiji namina risalah. Anu opat mah nya al-imla, terus teh al-mukhtasar al-muzani al-buaiti, eta mah murid-muridna anu ngariwayatkeun misalkan pamangsa eta sakumaha tadi tulis. Terus tas separadas itu teh dirangkum ku Imam Haromen anu ngaran kitab Waraqat rangkum. Waraqatnya aya waraqat aya salah waraqat aya nafahat beten eta teh. Waraqat mah anu ngaranna teh nyaeta Imam Haromen. Imam Haromen eta teh ngarangkum opat kitab eta namina Nihayatul Matlab fi Dirasatil Madhab. Fi Dirayatul Madhab. Sapertos itu diringkes ke Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali ngadamel kitab ringkes namina Wasit, kemudian ringkes deui kan pertanyaan hadir ringkes deui Wasit, terus Wajiz. Tah di Wajiz ieu nembe lahirlah Muharrar dikarang ku Imam Rafi'i. Imam Rafi'i teh diringkes deui usaha ku Imam Nawawi Damaskus lain Banten nya beda deui. Nah namina kita non Minhaju Thalibin. Minhaju Thalibin diringkes deui usaha ku Syekh Zakaria Al-Ansari. Karena kitab Manhaju Tulab disarahan namina Fathul Wahab dihasiah namina Hasiah Jamal. Terus Minhaju Thalibin aya di namina kitab disarahan ku Ibnu Hajar Al-Haytami lamun ala sekolah 5 pengarang hadis. Jadi Ibnu Hajar teh guru namanya Ibnu Hajar Al-Asqalani, muridna Ibnu Hajar Al-Haytami. Jadi bainal Hajar ini. Nah, anjeunna Ibnu Hajar Al-Haytami ngaran fikih namina kitab Tuhfatul Muhtaj. Disarahan nami sanes Tuhfatul Atfal. Tuhfatul Muhtaj dihasiahan namina Syarwani. Tah si kitab Syarwani eta ampura tuh euy sakit. Tah Syarwani eta nya anu ngaran kitab Syarwani Ibnu Qasim eta teh guruna Syekh Abu Bakar Syato anu mana ngaran kitab I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin eta. Nah, pangarang kitab Fathul Muin saha? Zainuddin di siga film teh. Zainuddin Al-Malibari para India matakan loba rada jadab anjeunna teh mata ngaji muin mah sekarang stres saya bunuh diri. Ada di teh kada di jauh bawa di dia. Kamu udah ngerti ngaji dia geus dulu kata. Nah, biasanya anu dianggo kitab musyawarah ulang langsung karena kitab anu tadi disebutkeun. Anu biasanya jadi cepenganna Minhaju Thalibin kaharap kalau guru nama ada sesah mikir 2 kali 3 kali 4 kali 5 kali tengah pikiran kono. Terus Minhaju Thalibin anu paling mudah mubnil minhaj ieu kene geus takrib sarana Fathul Qarib dihasiahan namina hasiah Bajuri. Sok pahili di Sunda maju naon Bajuri padahal di awas sisina Fathul Qarib bisa teh kan. Tapi itu maju naon Fathul Qarib anu diaji sisina eta teh takrib. Aya takrib sisina terus tengahna aya Fathul Qarib. Mun urang ngaji Bajuri teh tengahna sisina Fathul Qarib. Si takrib eta disarahan deui ngaranna kitab Kifayatul Akhyar. Disarahan deui ngaranna kitab Iqna teh disarahan deui ngaranna Bujairomi. Banyak kan kitabna. Itu saya pokokna nama ngaji nguyak-nguyak eta we Bajuri. Cepalan eta Bajuri Kifayatul Akhyar. Catat mesti bawa deui saya. Bajuri Kifayatul Akhyar terus teh Takribul Sadinah pentingnya. Jangan memahami konsep dasar. Yang kudu nafis penting kan. Terus Fathul Muin I'anah Busra Karim tos itu lho. Tong jauh jeung teuing Busra Karim. Lamun tos rada lihe kadinya nembe ka fikih Islami. Fikih Islami mah eta mah kan seukur belajar referensi buku. Tapi memahami manhaj usul nah eta dina kitab Minhajut Thalibin. Balik deui. Rujukan eta. Amunisi referensi jadi saat kurang teh ini musyawarah si soal teh nya dipelajari ulang langsung misalkan bagaimana hukumnya misalkan namanya menyawer Al-Qur'an misalnya menyawer qari yang sedang membaca Al-Qur'an masuk ulang teh haram gitu kumaha tah ngagambarkeun masalahna ka hiji misal ada tadi dinya kitu teh kadua nah eta termasuk istihza ngahilangkeun Al-Qur'an teh katilu jadi soal teh dibahas heula tasawur qobla tasdik ini udah gambarkeun dalam masalah arek dijawab ada beberapa masalah can beres geus dijawab gitu nya. Jadi misalkan ujung-ujung gawe ngomong kalau lakinya ditampi padahal can beres ngomong kan. Gitu. Jadi beres dulu lah soal teh.
jika tadi qori eta nu maosna Al-Qur'an istri eta teh kumaha hukumna misalkan istri nu maoskeun kumaha suanterna kumaha misalkan anu nyawerkeun eta teh termasukna menghina atau memuliakeun kan bisa jadi panjang banyak. Cik secara adat kumaha, cik secara syariat kumaha, karek urang teh yang referensi nata. Berarti itu yang kudu ditekeun we hiji tina istihza batasanana naon. Kedua naon bina teh qori eta naha meunang kitu awe hareupeun jelema jamaah. Kedua, nanti bisa apakah uang disimpan di kepala termasuknya istihza? Kadang aya jeung uang udah Gusti lamun duit gocap bener. Kadang tahu gocap 10.000 oh Gusti nu kita sujud. Begitu. Nah, apakah begitu termasuk ngahinakeun? Kan beda-beda. Aya teh batasan syariat, lamun teu aya tadi kan adat. Akhirnya begitu, yang referensi sekali-sekali. Terus lajeng di siap kontroversi. Nah, ngarang musyawarah di urang masuk kadang gitu kiai urang mah. Siga kiai di Jawa ki kami ngarang musyawarah kiai mah tereh. Justru ada yang mengatakan, salah satu kiai mengatakan musyawarah anu paling berkelas nyata musyawarah santri sanes musyawarah kiai. Karena musyawarah kiai mah kahiji loba nyegaran, loba sanes awalunya mangkal lu fawaso ieu lain. Eta loba nate mangga gitu kan. Itu nyatanya biasanya teh mungkin pas saya batur. Mohon lebih karena penghargaan gitu kan. Kamu kan suku. Tapi lamun musyawarah santri mah gelut sampai kana didinya. Asli, buka sarung. Sarung langsung kan itu kan pakai sarung tuh di samping. Siap dan kontroversi didinya teh. Lamun geus aya anu ngajawab halal, kumaha carana urang ngajawab halal. Lamun misalkan didinya aya haram jeung sunat, urang kumaha carana teh? Urang main tafsir itu urang dipinci-pinci, langsung haram. Pokona mah teh we. Soalna lamun misalkan mana di masyarakat ngalungikeun kitu sesat, kabeh sesat, nu ngabantah. Tapi lamun maneh nyampaikeun di musyawarah, moal aya istilah sesat, tapi dibahas. Paling itu sih kan dia stres. Beda sorangan paling gitu. Tapi lamun benar-benar kuat pendapat orang, sok kadang jadi nomor nanti rumusan perhatian rumus kan. Wis bener oke referensinya. Maka ayat teh memahami tekstual itu ada kalanya secara mantuk, ada kalanya secara mafhum, ada kalanya secara implisit, ada kalanya secara eksplisit. Nah, maksudnya kieu. Ketika saya mengatakan saya sedang misalkan. Ini contoh tidak saya dengan contoh. Saya sedang di situ secara tersuratnya saya sedang itu beres. Tapi secara pemahaman tersirat, berarti kan di jero WC, benar tuh? Atau itu di pacingan, benar tuh? Nah, pemahaman eta tidak tertulis tapi tersirat, tidak tersurat tapi tersirat seperti cinta padamu walaupun tidak diungkapkan. Jadi masih paham gitu. Jadi intinya takral kompromi, ulah pindah-pindah kompromi bisa pun halal tulis halal Al-Fatihah beres. Kadang lagi begini kan, misalnya tes mikir gitu, mending kene ya. Kadang didinya sifat takabur sedikit muncul. Benar ngaco gitu kan. Ya Allah ya Tuhan kami bila kamu petunjuk sekali. Ada ngomong dah waktu santri karek balik gitu nya, udah dia ngomongin, aja tuh sombong dah, sombong urusan hati. Ngomongin sombong lebih sombong. Karena urusan hati. Tak kenal kompromi tadi tanya, jadi ulah sarua terus tajam. Prasyarat naonnya teh. Nah, eta kesimpulan nama. Jadi kami supaya urang saat musyawarah teh eta kesimpulan teh mengangkat permasalahan penting soal anu benar-benar berkualitas tinggi. Kemudian teh siap kontroversi, kesiapan musyawarah, oke, tak kenal kompromi. Jadi ulah kompromi, wah itu orang halal pun, menang duit misalkan begitu. Misalkan dangdutan, misalkan kumaha hukumna dangdutan, misalkan anu aya dangdutan gubernur dihalalkeun ulah kitu. Itunya kulil naon teh? Kulil naon sih? Bahasa teh ting mau bisa ya gitu. Kebanting jualan gitu. Kriteria ideal peran musyawarah. Nah, lajeng deui ieu ayeuna peran. Nah, ini paling penting peran. Terus ieu mereka sih langsung tuan. Sampai terlalu lah. Tapi mau sampai tuan isin kayu. Lajeng deui kahiji. Jadi lamun urang bisa memahami kitab, kumaha carana urang mengkonsep dina itu kitab.
Kadang urang mah oh ieu referensi cenah halal, tapi urang teu paham konsepna kumaha. Konsep dasarnya kumaha? Misalnya halalkeun teh, siga contohnya KBG pasti aya konsepna. Ada ngaran sombong, eta teh aya konsepna. Jalma moal disebut sombong, lamun tidak sesuai dengan syarat sombong, bener teu? Kahiji aya sebutna mutakabir, ieu rukun sombong. Hiji naon? Mutakabir. Kedua mutakabar aleh. Katilu mutakabar beh. Keempat mutakabar di ajlih. Keempat rukunan sombong. Jadi urang lamun seumpama nyebutkeun sombong teu bisa lamun teu sampurna rukun ieu. Bener teu? Nikah misalkan naon ngaran nikah syarat rukunan naon we? Mempelai laki-laki, mempelai wanita, kemudian 2 saksi, 3 ya, keempat wali. Geus aya eta sampurna. Lamun misalkan lalaki jeung lalaki sah teu bisa. LGBT. Dapat gehu bala-bala tahu. Teu bisa. Jadi urang saat urang bahas masalah konsep dasar pahami. Nah, ayeuna peran kahiji rois. Naon sih ngaran rois teh? Rois teh biasa nama disebut teh moderator. Moderator teh anu membawakan acara. Jadi kadang banyak saya pernah musyawarah moderator cicing. Musyawarah itu yang itu. Moderator teh kitu we amin tahlilan istighosahan. Jadi moderator teh anu nangtukeun jalanna musyawarah. Kadang di urang di daerah sisi urang lah tong urang teh bisa diikutan era tong urang ge kecil ya gitu. Banyak sakit. Di sisi urang tadi kadang di urang ya. Musyawarah teh si moderator sok isinan. Saya pernah moderator musuhannya batur asli gara-gara naon pedes. Saya tahu orang tidak angkat-angkat padahal teguna atau ngomong ge mereka yang jempling asli. Kadang kieu kayak cenah soalnya itu hukumna haram, itu imam halal misalnya. Kumaha hukumna salat nutupan auratna ku pilok misalnya. Kamu sini kalau yang sering dengar musik. Kumaha hukumna cenah urang teh salat di tutupan aurat teh ku pilok. Nah, misalnya dibahas. Ieu kadang soalnya haram euy, teu bisa teu sah. Jawabna teh haram. Padahal pertanyaan sah ataukah tidak? Jawabna haram. Jangan sembung bawa bolong. Nyambung. Kan gitu. Jadi kadang urang teh teu fokus di pertanyaan. Anu ditanyakeun naon jawaban ke mana? Padahal ditanyakan apakah sah sholat menutup aurat dengan pilok, gitu ya? Sah atau tidak, gitu kan? Lain haram atau halal, lain beda. Jawabnya kan haram, gitu ya? Haram, gitu. Soalnya tuh fokus karena pertanyaan. Jadi kalau fokus soal itu jawabnya teh kan pertanyaan teh, anak teh sah atau gitu. Tinggal ya orang teh, pilari dina kitabna contoh. Satirul aurati, jangan dina sarana bajuri tapi kasih mati saja. Wa syartuhu bil jirmi misalnya. Itu syarat penutupan aurat eta teh kubil jirim. Wala terus teh wayasturu launal basyarah jeung bisa nutupan warna kulit. Di dieu urang bisa pahami, oh berarti minimal namanya eta jirim jirim teh jentul ngajentul. Lain asar nya. Jadi jentul lah. Sok pilok dan itu kan kesah, bener. Kesah. Terus teh nutupan warna kulit, nutupan sah teh. Sah. Karena gini kubal lobe, lamun kaciri warna kulitna, itu saya. Lamun kaciri warna kulitna berarti ente kesah. Lamun kukaca kumaha giring sampurna syaratna. Kedua, nyata kudu nutupan warna kulit. Akhirna ente kesah. Manusia silpan, eta mun sholat sah sih. Asli, bener eta bangsa. Tapi muduna kan kadang sok bingung saya gitu. Muduna ngerti eta teh. Karena giring. Banyak, jadi orang kudu bisa memahami jami, mani, motorin, munakis. Kudu apa kebalikan sehingga gitu. Belajar beli rois teh jadinya gitu. Cara nangaluisan teh hiji beberkeun masalah soalna sabaran tosna kitu nongke mangga bade aya nu ngajawab silahkan. Ngajawab diangkat 3 jawaban. Be 3. Heula-heulaan atuh ulah wae ngomong lamun can bere ngomong saja. Angkat heula.
tunjuk tas si eta penulisna misal. Nah, jadi itu misalkan numpang gatengan misal. Jadi itu numpang hareureun kesare misal ya mas, misal. Nah, terus itu dicatat Rois teh tujuan, tapi yang penting gitu. Roisna nyatat si ieu biasanya perwakilan daerah. Mangga dari pesantren, antar pesantren saya pernah FPPP Forum Musyawarah se-Madura, Musyawarah apa sih? Pondok se-Jawa Madura. Jadi saya itu pernah musyawarah di Jakarta. Mata dina indit di bere duit, begitu beredah, nah bukan nama ahli ilmu salah aja ilmu saeutik. Komo dulu Pak, siga pangsa, beda jadi nanti. Ada nama saeutik gitu ta, jadi gitu kan. Nah, terus dicatat langsung hiji silakan utarakan pendapatnya. Hiji si A aja Bang, di perwakilan mana? Perwakilan Pondok Pesantren Al Halim. Atau misalkan per daerah dari perwakilan mana? Sarkanyut misalnya. Ke daerah mana misalkan Cipadas, daerah mana Tarogong. Nah, oke, terus Rois fungsina si anu ngajawab teh tarik kesimpulanna. Sanajan ngomongna ngalor ngidul, tong disimpulkan kabeh intina hukul. Gitu. Pokoknya kalau misal umpama aya intina cokot geus lamun ka ditu tadi stop geus kapaham soalnya intina geus ka maksud. Intina mah haram moal nanti paling naon curhat paling kayak gitu kan. Silakan anu kadua bisa nanya haram, silakan anu kadua. Anu kadua angkat di jawabanna intina hukul halal atau haram. Halal atau haram gitu. Anu katilu silakan halal atau haram. Geus itu terus itu silakan tampilkan referensinya. Ini model kayak ini, silakan tampilkan referensinya. Bacakan kitabnya. Iya kitabnya sakumaha daunna dina Syekh Al-Bajuri misalnya. Man tawaddu'a bi mawdil qalbi sahabu misalnya. Misalnya mah anu budu ku cik aji. Sahuna maksudnya teh ku geus beres dulu karek keunaan. Saking huduna teu batal. Man tawaddu'a bi mawdil qalbi sahabu. Atau misalnya man qala tahta syajarati batala wudu'uhu. Nah, ayo referensinya. Nah, silakan ini gimana referensinya? Silakan ini referensinya. Si Rois teh kudu pinter, ulang seukur dimacakeun referensi biasana mun di Ridhois sebatna dibawat, lamun di sarang di kloson ageuna takbir. Nya pamitelkeunnya takbir. Silakan baca takbirnya. Bismillahirrahmanirrahim gitu. Ada mungkin si Rois teh ulang kan seukur ningali pada si eta teh lalaki musuhuran pelototan gitu lah. Dan yang kenaon anu diungkapkeunana. Oke maksudnya. Terus lamun teu jelas, ulang ini, bae bisa nanya ke si bodoh daripada ke si pinter. Benar gitu. Si bodoh tuh. Di situ beres, ulang ini referensinya bacakeun. Mana mahalus syahid teh intina anu langsung mengarah, ulang bertele-tele. Misalkan, silakan baca ibarat tentang sholat. Kalau kalamu walaupun geus tong didenge. Referensi anu inti langsung mengarah tadinya. Nah, Rois kudu jadi, maka biasanya Rois anu minimal rada pinter lah jadi. Anu katilu silakan tah. Terus itu biasanya kan bareda. Lamun sama kabeh teh anu beda. Sarua kabeh di teh anu beda, anu dina poe kiamat. Teh anu beda di mana anu beda gitu. Anu beda silakan, berani berbeda biasanya gitu. Abi halal, berani berbeda silakan, berani berbeda. Angkat. Abi mengatakan halal, preferensi buat angkat ya. Jadi ngangkat teh anu paling beda. Lamun anu sawa tuh diangkat karena kebanyakan kemungkinan besar benar, tapi anu saeutik kemungkinan besar salah. Itunya paham? Belum sampai sekarang itu. Tuh, aduh. Ini sampai sekarang itu Bang Hasan. Itu mau ngomong apa jadi periksa kenapa gitu. Saya kaget deh, memaksakan demi nyebarkan ilmu. Dari nyebarkan ilmu mah digajarkan bagus gitu. Tapi dah kira aku gitunya saya pernah ayo baturan nanyakan kumaha hukumna hilafah di Indonesia terus nah Pancasila teh apakah sesuai dengan aturan syariat? Pernah nanya, saya jawab, tapi kan referensi ditulis tuh. Aja teh nuhunnya, nah saya teh nuhun unggul, saya teh sepuluh nuhun we, kurang reagan masa tretnya 500.000 sebulan. Bener tuh. Siap tinggal aja kan saya. Siap teh pan cenah. Orang tas tahu bi ayat sama nakonina. Didinya teh teu eleh-eleh cenah.
tong ngajual agama gua harga sekali komode gratis ya teh. Akhirnya mereka transfer 100.000 lumayan. Itu sih bisa kehargaan bu. Saya pengen itu kan sekarang. Anu kedua nyata. Ini kalau ada kaget dan kata tuan panitia teh. Dan di itu mah tuh carikeun. Abi teh kan begitu kampung jadi bos kue. Jadi biasanya baru datang udah sering lahar kue tuh maya. Selesai dina. Sudah teh sanes dunia hal-hal gitu. Abi teh datang di sini bulan kita beraya. Isin masalah sama. Kayak di BT geuningan putra abi mah buka turunan sah. Mau diusul untuk teh siga nama turunan prajurit Majapahit. Moderator. Oh itu gini kayak moderator. Jadi ayah Rois kan sebelum macakan soal moderator anu tadi ngatur-ngatur. Nah, lamun geus buntu, terus disodorkeun ka perumus. Di perumus ge biasana menta cik cobaan bahas masalah ieu. Nah, bahas masalah ieu, bahas masalah itu, tapi dalam satu soalnya ulah bahas masalah soal sejen. Angger hiji soal tapi sub anu sejen. Coba sudut pandang lain referensinya carikan. Geus kitu weh gede we ka musyawarah. Bahas deh. Nah, jadi matakan lamun misalkan urang musyawarah kan saukur ngabahas di hiji sudut pandang eleh manggung. Karena jadi bisa jadi perumus teh menta pembahasan anu sejen tapi dina hiji kasus eta. Karena urang teh teu boga referensi, angkulung tunduk we sare we. Kayak wiridan lain motor jadap. Moderator kayak gitu dari fungsina. Geus beres, ka perumus deui biasana ti perumus, lamun geus beres ya perumus langsung ka musohe. Musohe mah paling enak. Tah mun misalkan teu dari makanya ka perumus debat. Jadi si perumusnya masih kira bisa didebat. Ulah beda itu mah guru abdi. Keur musyawarah mah dari itu heula adab. Betul maksudnya. Bisa dibilang. Maksudnya teh kieu. Supaya urang teh teu sungkan. Da ari anu mah kudu bener. Ulah beda-beda gara-gara adab urang ngabenerkeun anu salah. Mata itu temen. Di Madura di Jawa Timur, nah musyawarah lebih menang kayaknya di Boyo Jawa Timur atau Jawa Tengah. Karena di Madura mah kaki muhun. Jadi mun cek kieu geus muhun. Akhirnya geus beres. Lalu musyawarah teh masih kene aya jatuhkeun perumus. Suatu kebanggaan lamun misalkan perumusnya dielehkeun ku budak. Si perumus eta geus sayang gitu nya. Sombong, saeutik mah. Sanajan si Imam Ghazali dikhawatirkan ke maut dalam keadaan sombong. Tapi nya Imam Ghazali pernah salah lihat kan si sugan-suganan daripada misalkan sombong ulah jadi akhirnya kedai ngaji kan percuma. Tapi saya atur bahasana akhafu dararain. So, lamun aya dua permasalahan besar atau dua dolor, pilih anu pangsaeutikna. Misalkan disebut sombong kedai ngaji, disebut sombong jadi kedai ulangi. Misalkan aya jelema disebut sombong jadi kedai ngaji. Mending keneh kedai ngaji daripada kedai ngaji. Sanajan disebut sombong duanana misalkan. Ieu nya sombong orang dia. Udah memang jalma anu pinter mah anu bisa menyederhanakan bahasa yang sulit. Kan paling sulit mah, kamu misalkan tergaji mantek, dia misalkan kita kias kanawan gitu nya, ya silogisme bahasa itu. Dia usul fikih dia kan, nah kamu lalu guru pinter mah bisa menyederhanakan bahasa yang sulit, jadi mudah dimengerti kan guru pinter. Saya mah datang guru pinter jadi hesenya apa? Dia tapi lu peserta eta teh fungsina nyaeta musyawarah tadi sebagai peserta. Jadi peserta mah ulah asal ngomong lamun can dibere waktu. Kecuali lamun perumus ngomong mah di boy sok itu bisa ada ayat ada baca di boy itu saya nyangkal beres kenal biasanya kayak jadinya moderator cicing ada gua moderator cicing musyawarah ya antara perumus dan peserta. Nah biasanya anu musyawarah peserta sareng perumus ieu teh jalma-jalma pilihan khiyarun khiyar. Jadi orang-orang pilihan. Nah bisa gitu karena biasanya anu loba referensi, anu pinter karena bisa nyangkal perumus. Baik banding ke umur 17 tahun bisa misalkan ngabandingkan pemikiran umur 25 tahun kan keren. Makan eta disebut jalma-jalma anu pilihan.
Anu teu ngomong bisa pilihan, tapi pilihan dipilih itu bisa gitu. Ajeng deui musyawarah. Terus perumus, perumus fungsina tos. Perumus iya fungsina teh kahiji ngarumuskeun. Lamun misalkan musyawarah tos mulai campur aduk teu jelas, sok diuihkeun ka perumus gitu. Biasanya perumus langsung sigap ambil alih daripada ieu misalkan geus bahasa teh muter ka dinya keneh. Dibahas tentang kita muter di kadinya kan geus untungna daur. Untungna gitu karek perumus ngomong. Geus tolong ka bahasa saja. Nah, didinya akhirnya perumus ambil mic. Coba tolong moderator ambil tolong misalkan simpulkan. Kita simpulkan. Tolong simpulkan. Moderator menyimpulkan. Terus beres menyimpulkan itu, ieu perumus teh Pak perumus begini hasil dari yang disimpulkan. Intina ulah muter-muter intina ulah bisa disimpulkan. Sampaikan ke perumus, perumus akhirnya dipikiran. Oh ternyata anu can beunang teh masalah ieu mata pemuteran. Sok jangan dari jalur lain. Gitu. Pemikiran lain karek we. Perumus sok moderator mangga pilarian deui. Bahas deui moderator. Kitu we ulah mik. Nepi ka tuntuna si perumus teh bisa nyimpulkeun akhirna ka musohe. Jadi musohe mah paling geuna. Kahiji anseukeun diuk dihareup. Gitu. Kan bari dulu fokus. Intinya beres geus itu rumusan jadi tinggal nanti ya musohe teh leres alhamdulillah ketok palu al-fatihah beres apa panggedena aslinya di ditu kan di makan can aya kan ini macan aya bade diajakeun sigana batok itu deui musohe mah nah bisa gitu perumus mah jalma-jalma anu umurna murah keneh musohe mah anu geus sepuh tapi sepuh teh lain sepuh unggul jeung pernah pengalaman dina bakso karena biasana anu perumus mah siga tadi saat sholat dina non sholat teh untuk orang ku pilot bisa begitu kan sahnya. Nah, lamun cek pusatnya mah kan karena semakin sepuh teh semakin ampuhnya. Akhirnya mikir nanti kurang ada tasawufan seperti lamun fikih hukum sok ada bahaya. Man tafaqaha wala tasawwafa faqad tafasaqo. Wa man tasawwafa wala tafaqaha faqad tazannaqa. Jalma anu ahli fikih. Pokoknya mah fikih nanti lebih ka ya maneh sholat Jumat nyantai gini cewek yang ngadaguan rakaat kedua kan bisa kata tuh ayo begitu nah maneh imam geus beres kan bisa sholat ini ya apa ieu tata cara tips dan trik menu maksiat yang dijauhan tapi malah maksiat jadi dina sholat Jumat teh duhur ya Jumat imam teh geus rakaat kedua urang ieu sah eta babaturan urang tinggalin urang geus masbuk tah ieu rakaat kedua na ngadeg kan mufaroqah kan babaturan urang apa hayang salat Jumat bisa lebih ka jam 3 eta itu dikatakan bisa eta teh sah tapi ulah diamalkeun di masyarakat diomongkeun batur sih tah akhirna kadang kita salukan eta teh siga kieu nya punten-punten nonton film biru eta teh hukumna teu haram secara dzati naon ningali awewe geulis buligir ningali dina naon karena kaca atau napi dina naon cai pantulan cahaya gitu wah geulis eta lamun seumpama salamat tina fitnah jeung salamat tina syahwat haram karena urang mah teu ningali aurat ningalina bentuk aurat lamun ningali aurat mah bisa urang ningali aurat langsung eta aurat lamun misalkan aya cermin atau segala rupi eta mah lain aurat tapi bentuk aurat. Jadi haramlah lain secara dzatiyah, tapi amrul kharij atau faktor eksternal bukan faktor internal. Nah, lamun sok orang ngaji fikih hukum gitu bahayana. Karena penting lah urang aya musohe supaya kan ya biasanya musohe teh lain sakur sah kumpul, biasanya sok aya ketuah naon ge. Supaya mau'idatul hasanah. Supaya tambahan-tambahan. Terus kadang deui eta kesimpulanna aya rois, jadi komponen rukun dina musyawarah teh aya rois, aya moderator. Rois bacakeun soal atau lagi bisa biasa aya notulen, jadi notulen teh disebutkeun notulen teh anu di belakang layar nuliskeun supaya ke dirumuskeun. Tah ke ngarumuskeunna bareng jeung rumus. Rois, moderator, notulen, terus musyawirin, terusnya. Entar sakitu. Nah, tadi teh rois, moderator, musyawirin, musoheh jeung notulen jadi mana? Rumus ya tadi rois moderator rumus musyawirin notulen 5 musoheh dina berarti terus lanjut deh detail berarti penting jadi seperti terima kasih alhamdulillah jadi nama ayat prasyarat ayat syarat musyawarah kajian
Tos, alhamdulillah, terima kasih saya. Alhamdulillah di kami tujuh akhir pilih jelas taraskeun lamun misalkan kasih banyak buku kan. Alhamdulillah di ima sekali nama abdi teh rata-rata di dia teh kantos ngaos ka Kang Denmin Haji. Aya teh Denmin Haji di luar. Terang teh Denmin Haji sama alumni dieu nya. Margi kan ya. Oh, berarti orang sadayana sampai minggu yang di dari itu. Kasibukan jadi nyata konten kreator TikTok. Ini pesan yang hiji pesan palingnya saat kami jawab. Biasanya namanya dunia media sosial. Lamun misalkan orang teraktif di dinya, minimal misalnya abi itu sama dia di pesantren anu Kabogor abi masih ada abi itu yang ngajar wawi itu. Dinya bisa nyari sok ngayakeun namanya kreativitas santri. Jadi santri tertentu atau jadi ayat grup lah supaya nguruskan official santri amal yang bisa gitu. Nah, jadi kita seleksi yang ngurus media sosial teh kumaha caranya supaya FYP for impact dan lain sebagainya. Alhamdulillah saya pernah kontroversi for impact, pernah sampai ke dalam 2 hari follower nambah 15.000. Alhamdulillah, gara-gara viral itu. Coba diajar itu media sosial teh ulah difanatikeun dari ngaran medsos mah anu wasail perantara. Ari perantara kumaha makosid tujuan. Jadi bil wasail hukum makosid ari ngaran perantara hukumna sakumaha tujuan. Motor hukumna kumaha dianggona lamun dianggap apel bobogohan haram hukumna. Misalkan nginjem motor euy sia. Jadi sinu nginjemkeun ge sewa haramna. Ulah bela baturan. Misalkan di mana niatna ada nama akun gini ya. Kesalahan mau bawa hadis atau bisa mau bawa hadis salah di ada nama akun gini itu bisa sakabina dunia. Jina kan? Nah, hayang supaya memberikan kenikmatan pada orang lain. Itu bisa. Jadi jika kita di sana tuh mana aniatu la tu'athiru fil ma'asi. Niat itu tidak berdampak dalam kemaksiatan. Jadi itu bisa saja kumaha niat we. Maling niatnya sedekah itu bisa. Itu bisanya. Jadi niat itu bisa berdampak ketika minimal dalam hal mubah makruh. Makruh mana? Rokok niatnya non supaya silaturahmi terjaga bisa. Tapi minta urut bisa jadi jadikan batu. Tapi itu dah iya mah merek sih. Merek itu dohirna. Cek Imam Ghazali dinukil dina kitab Ihanatul Thalibin iya lagi aya bahasana al-ba'is, bahasana al-taliba isil haya fa huwa haram batinan. Jalma anu merek. Kusabab isim merek teh haram secara batin. Lamun geus batin, ya ayyuhar rasul kudu minat tayyibati wa a'malu shalihah. Lamun marane misalkan teu daharna teh teu halal, amal ibadah teu katampi. Intina mah medsos ngan sok wasail kedah diperjuangkeun. Ulah saeutik jauhan no medsos. Akhirna katinggalkeun ku wahaboy. Gara-gara urang bisa gitu. Segitu panginten intina mah kalau tadi teh musyawarah seminar santri cerdas musyawarah berkualitas cerdas di segala aspek ulang seluruh musyawarah totalitas dalam beramal itu panjangkan anu kusi mabit biasa dikatur di langsung lain tanya jawab. Sudah jawab kami simpulkan dulu. Ada beberapa poin. Yang pertama adalah harus mencari permasalahan yang sekiranya membuat kontroversi dalam artian bahwa luas untuk dibahas, tidak satu bahasan sudah langsung selesai. Yang kedua, menyiapkan semaksimal mungkin referensinya atau ibarat-ibarat atau takbir-takbirnya disiapkan sebanyak mungkin, dikonsep dengan baik. Yang terakhir, seorang audier atau musawir harus benar-benar memahami pertanyaan, jangan sampai salah sambung seperti yang sudah tadi dijelaskan. Sesi pertama kami angkat 3 pertanyaan. Yang mau bertanya silahkan angkat tangan. Yang di belakang 1. Enggak apa ya? Enggak apa ya?
biar bisa melihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih atas paparan materi yang barusan. Izin perkenalan, nama saya Hardi Maulana Siddiq, asal dari Kecamatan Selawi, Tetanggaan Limbangan. Yang ingin saya tanyakan, kan tadi dari pemaparan yang tadi dipaparkan, itu yang saya bayangkan, jadi forum Bahasul Masail itu memang cair gitu. Tapi bagaimana jika forum Bahasul Masail beku? Jadi lamun cek Sunda nama cek ada nama terus dipaparkan si askilah teh terus dibacakan askilah terus dibacakan, tapi terus dilempar kamu sawirin, terus dilempar ke kamu sawirin, no respon gitu, daya tanggapan kalah ngambuleng gitu. Nah itu yang pertama. Kumaha cara mengatasinya? Terus yang kedua, kan di dalam Bahasul Masail bahasa Tipayun dia ya pengalaman Bahasul Masail di Samarang. Jadi kan di dalam forum Bahasul Masail yang kalau yang tadi dipaparkan itu langsung ke ibarat bagaimana menurut referensinya bagaimana, menurut ini bagaimana gitu. Namun yang saya temukan kemarin jadi aya musawirin teh langsung anggo kaidah usul fikih. Contohnya anu tadi anu lil wasai hukum maqasid. Jadi tanpa memaparkan referensi, tanpa mengeluarkan ibarat gitu. Daya ibarat kan jadi mengeluarkan pendapat nanti langsung ku kaidah usul fikih. Ku kaidah usul contohnya tadi lil wasai hukum maqasid. Kan itu selalu tidak diterima, selalu tidak diterima. Nah menurut pengarsa materi itu bagaimana gitu? Apakah memang mutlak tidak bisa diterima mutlak tidak bisa diterima atau bagaimana gitu? Dan yang terakhir kan selalu ada yang membawa ibarat dari kitab-kitab mutakhirin. Dari kitab-kitab mutakhirin contohnya seperti Takriratus Sadidah. Contohnya amun aya nu mawa referensi tina kitab mutaqaddimin tina Takriratus Sadidah contohnya itu jarang diangkat gitu. Itu kenapa gitu? Itu tiga saja dari saya. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin yang lainnya ada yang mau tanya lagi silakan. Ya silakan mari Udin. Perkenalkan namanya sama asal dari mana? Berdiri mana? Berdiri. Kenapa kok? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Iin Ahmad Sabar. Alamat Banjarwan, alamat lahir di Banjarwani, alamat KTP Pak Kenjeng, alamat muslim pertanyaannya menurut saya simpel. Yang pertama mungkin ada tips-tips mencari ibarat supaya gampang gitu. Itu yang pertama. Yang kedua kan dalam berdiskusi itu harus berani untuk mengungkapkan gitu. Nah sedangkan kita gitu khususnya orang-orang yang jarang berdialog
Orang khususnya mintara ngaji. Itu kan untuk mengungkapkan itu menurut saya itu ada dua penyakit. Yang pertama malu, yang kedua takut salah. Nah, untuk melawan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi silakan, mungkin dari cewek atau ada yang bertanya silakan. Satu lagi silakan yang mau bertanya. Terakhir, ada yang bertanya silakan. Kalau nggak ada saya cukupkan dulu ya. Kami kembalikan kepada narasumber. Yang pertama, solusi ketika musyawarah tidak jalan atau beku, sudah dikasih arahan oleh perumus tapi tetap tidak jalan. Ini bagaimana solusinya? Sebenarnya alasan kenapa beku sebenarnya tidak terlalu bagus. Biasanya musyawarah ya, ayo yang lulus di sana teh jangkrik. Coba gue penting, gue mana cara menanggulangi hal eta? Penting ayana tutor dari seorang soheh atau perumus. Biasanya amun aya jalma anu kacil hiji copot bawa ke kamar gegeran. Kacil itu jalma potensi ya. Kacil itu potensi dengan biasa jadi tumbal. Baik tenang jadi tumbal. Oke, ku perumus teh dititah jawabannya teh salah. Terusnya yang mana jawabannya ku salah. Pokoknya lamun cibantu teh halal tadi ku haram sorangan. Tangke duaan atau seorang bawa eta teh dititah gitu. Bere referensinya supaya kuat we. Rame kan we. Dan biasanya musyawarah teh dibatas 2 jam. Lebih ka eta ganti pertanyaan terus rame kan. Kita rame we pokoknya. Jadi si eta teh kita dianjurkan ku loba aja mah. Jadi 2 lawan 100. Kadang gitu jadi one versus everybody. Nah, biasanya lamun di Winboy maksud dipecah. Aya santri teh 1.200 besar. Dinas angkatan kapina 28 ya. 28.000. Dinas santri angkatan teh 1.200 dipecah 50, 30 itu anu pokona. Nangke teh dina hiji per tempat teh aya tumbal na hiji. Si tumbal eta teh supaya jadi hiji lawan bawaan teh. Baik naon akhirna ke kacetak si eta tuh wani beda sorangan teh. Soalnya teu hese emang teu gampang atuh. Misalkan urang kita ngaharamkeun baca Al-Qur'an. Misalkan urang teh sah teu salat make helm. Berarti gampang bener tuh. Hese. Nah, akhirnya si jalma teh mikir ka hiji tina referensi, kumaha we memperkosa ibarat. Jadi kadang itu referensi kieu ayana tapi dijieun dipotong kadang mah. Jadi itu dibereskeun di balot mate. Jadi wayah rumu bisa qiraatul Quran titik kan. Geus tah referensinya kita naon tah. Akhirnya kita baru dapat kan. Aku dengan referensi gitu. Coba kita naon gitu kan. Buka kitab sorangan di situ. Itu akhirnya kan karangan kita pirang tuh cenah kayak jawab itu. Kemudian geus jawab itu, kayak langsung tanya teh. Yo ayo lanjutan aja. Bila itu cara sebab head. Nah, saya cara memperkuasa imam ada kayak begitu dan itu perlu untuk latihan. Tapi kalau di masyarakat pula, oh yang ngomong Qiraatul Quran bisa gitu bahaya. Kecuali kalau di medsos, itu rame. Jadi logo kalau, jadi kalau kelas-kelas bocil FF lah gitu. Tapi kamu Basul Masail kelasnya sudah aliyah mahal ali. Nah, anu musyawarah eta mah asal ngomong penting masuk logika heula bae. Baik, yang penting masuk logika perkuatkeun. Tapi sebisa mungkin dibarengi dengan ibarat referensi sama pun ada, maka kudu aya pembimbingnya eta perumus teh. Segitunya anu pertanyaan tadi teh bisa dipahami tadi teh Kang Sidik. Hadi Jepret. Pertanyaan selanjutnya, ketika musyawarah kajian tinggi langsung menggunakan kaidah fikih atau yang lain seperti hadis Quran ini bagaimana? Nah, iya biasanya lamun musyawarah langsung menggunakan kaidah atau nanti langsung menggunakan usul asal pang usulna. Asal we pang kaidahna hirup teh. Jadi, kaidah jeung usul eta teh jeung memperkuat referensi.
bukan untuk menjadi topangan referensi. Jadi referensi kieu akhirnya ngagunakeun usul, ngagunakeun qaidah. Jadi orang teangan heula permasalahan-permasalahan karep dikuatkeun ku qaidah. Da biasana permasalahan dina kitab fikih. Jadi misalkan jadi masalah eta teh lebih ke pabaut-baut datangna Allah gitu saya jalan. Padahal kajian teh ku maneh teh mah. Anu kieu Allah apa? Maka dia gitu kan tengah itu jika udah kibar kan. Nah, pas ada anak itu dibutuhkan. Ya, kalau di sana mungkin cukup gitu ya kasunahan dan tenang. Nah, jadi temenan urang langsung kok idah kieu. Terus teh usulna kieu temenan. Teh akan heula furu'iyah istilahna teh furu'iyah teh permasalahan contoh fikih. Kumaha hukumna menjual narkoba. Kan eueuhnya dina kitab faslun fi narkoba misalnya. Betul kan? Atau kumaha memakan seblak faslun fi sablaki misalnya. Atau kumaha hukumna menggunakan sosmed. Asosmedatu sabatun dari sosmed sosial media eta aya 7. Al-Facebook itu kan di Facebook. Wal Instagram itu kan Instagram. Wal bapak ibu jeung dati BBM. Ada itu lagi. Jadi urang teh anu heula furu'iyahna karek dikuatkeun sakumaha qaidah. Jadi kusabab narkoba makan teu aya, akhirna urang teh kasus anu mirip jeung narkoba. Ngajual narkoba nya karena ngajual beli pisau KBK. Naon saruana eta mah jangan bunuh di majang. Jangan naon tadi teh jangan mengkonsumsi. Cari titik kesamaan. Amun cik urang mah jeung kias, ari kias mah teu naon karena kias mah cik urang mah mujtahid nisbatna. Kias kamun ka urang mah sifatna ilhaqul masail. Nyaruakeun hiji masalah jeung hiji masalah anu aya dina kitab. Jadi sanajan pembahasan narkoba dina eta kitab, tapi urang teh akan hiji contoh, hiji kasus anu sakirana teh aya kemiripan ilat. Contoh ya. Naha ngajual pesok ka batur anu begal teh haram. Alasan teh kan biasana aya li'anatil maksiati. Eta berarti ilat. Keterangan dina kitab Bulughul Usul atau Bayatul Usul, sarana Thariqatul Usul, karangan Syekh Pati teh Syekh Mahfud. Bener ya Syekh Mahfud ya? Syekh Sahal Mahfud. Mengarang kita Thariqatul Usul. Teh intinya carana dengan ilat teh hiji aya kalana dina li anahu eta ilat biasa. Kadua bisa jadi usaha jadi sifat. Jadi misalkan al-khamru haramun, al-khamru al-muskiru haramun misal. Aya bahasa muskil berarti jadi ilat. Itu contohnya teh. Nah, narkoba kusabab eueuh tapi aya titik kesamaan berupa anah lain gitu. Kemudian pergi naon itu udah bau-bawaan. Jadi terus kurunya karek kaidah. Lanjut. Pertanyaan selanjutnya, musyawarah menggunakan kitab kontemporer ini diperbolehkan atau tidak? Nah, biasanya kitab referensi kontemporer itu tidak diperbolehkan dalam satu keadaan, diperbolehkan dalam satu keadaan. Dalam ranahnya belajar, dalam ranahnya untuk perbandingan qaul, maka tidak diperbolehkan untuk menggunakan kitab kontemporer. Kenapa? Karena gini, untuk belajar, ketika misalkan orang seetik-etik pakai qaidah at-taqrir wa atau yang butuh nafis atau fikih Islami, babari teuing karena masalah global intinya. Tapi orang nggunakeun Fathul Qadir nu masalahna seetik, jadi kumaha carana ieu teh masalah anu eueuh dina kitab teh disarua-sarwakeun. Lamun seumpama langsung make fikih Islami, babari hukumna otopsi aya dina fikih Islami, hukumna bayi tabung aya. Terus teh naon deui hukumna jual ginjal aya. Otopsi misalnya atau naon biasanya kamari teh kasus kripto, nah hak cipta. Hari ngaran hak cipta teh eta teh non sampai jual beli pulsa diamond. Terus nanti kripto teh sampai dan dina kita Fathul Qadir tamliku ainin. Baik teh eta tamlik ain memberikan kepemilikan ain di iwadin dengan cara katanya pengganti muawadatin anu mana bisa dianggap lah gitunya anu mutamawal mau dianggap harga. Sedangkan ain teh kudu kaji di jinina. Kumaha mun seumpama awewe penting-penting mangkal ngajual. Bisa teu bisa. Eta mah soalna teu merek aing, eta mah merena manfaat. Bener tamliku manfaat. Tapi
Teu menang sokeh lamun keur dina panggung, tapi lamun keur di luar panggung menang jang supaya orang bisa nyiin konsep. Soalnya dina Fathul Qorib rukunna sebutkeun can teu urang bisa, tapi lamun urang ningali langsung dina kitab Taqwa Sadida menang jadinya. Rukun langsung rukun wa arkanuhu wa syurutuhu menang kan? Hadinya kurang teangan. Nah, langsung di situ pelajari referensi nama dina kitab salaf supaya non idrok orang kuat. Jadi ternyata wae utang atau nonte nyebutan itu kuat gitu. Saya kali mikir teh gancang. Jadi kami debatnya itu. Tapi ulah debat anu pina akal. Terus nanti tadi teh kita kontemporer kecuali lamun misalkan geus masalah nanti anu eseng jadi kitab Fathul Qorib kitab-kitab salaf geus teu kapangginya arek milarina dina fikih Islami. Siga hak cipta bagaimana hukum jual beli hak cipta. Lamun ningali dina tamliku ain teu bisa. Akhirnya pira kurang ada mengharamkan, sedangkan ulama teh kudu bisa memberikan solusi bukan menghakimi. Akhirnya orang, kumaha carana solusi di masyarakat? Pernah saya ditanya, kumaha itu kredit motor hukumna kumaha? Lamun diharapkan karunya. Orang menang pendapat dina kita Bidayatul Mujtahid bi anna fi kulli zamanin samana. Tapi pendapat Abu Hanifah ini. Setiap waktu itu mempunyai harga karena uang mengalami inflasi. Akhirnya orang ada bunga itu bukan untuk karena riba, tapi untuk mengganti inflasi. Kecuali kalau di masalah emas dan perak mesti bisa, karena emas dan perak mesti puguh nasna ulun istilah inflasi di emas. Eta, akhirnya nemu dina Bidayatul Mujtahid. Terus jual beli hak cipta, bagaimana hukumnya? Akhirnya kita dibinya arinan mutamawati bukan hanya ain, dimah atau tanggungan itu pun bisa jual beli, gitu. Ataupun ismu tijari namanya, nama hak cipta itu pun bisa jual beli. Jika Alfamart orang teh dan beli Alfamart teh hayang bangun teh nyewa tanahna, istilah gitu teh beli tanah, non namina gitu namanya kalau Alfamart teh lisensina itu. Kan kita meser, kamu cara Fathul Qorib haram. Mal kapake aja itu mah mau diberi duit sih. Amun hayang kajangan kapake mah sok we halal teu kabeh. Sekeun kumaha ieu? Salat gacor halal. Langsung barang teh bakalan ajangan butuh naon mesti bere. Tapi urang kudu sing bener gitu dina referensina. Ulah beda-beda bawa terang itu bae mah halal. Asal pang nabina gitu. Nah, itu selanjutnya tip mencari ibarat biar mudah bagaimana? Jadi sebenarnya masih bersambung yang barusan. Kitab kontemporer untuk konsepnya, kitab salaf untuk pelatihan idrok atau supaya orang teh pintar gitu dinamikir cerdas. Gitu. Nah, referensinya biasanya rada hese, acol-acolan dalam kitab salaf teh. Jadinya seperti aja. Biasanya kitab kontemporer jeung kitab salaf sok pagedug, lamun pagedug gelakeun kitab salaf. Nah, ieu mah kieu kadang aya salah cetak tapi maca kitab Fadilah teh dina ukuran angka salat eta teh. Bahasa salah gitu dina pembahasan ukuran kita pernah dengar. Nah, akhirnya orang kedah milari dina kitab anu salaf teh supaya memperkuat kumaha cara berpikir ulama-ulama terdahulu supaya bisa menghasilkan suatu hukum. Lamun urang anu sok maca terjemah itu orang akhirnya terbiasa nikmat, bisa. Lamun urang geus terbiasa gampang, akhirnya bisa dibere hese. Bodoh ya nama. Nah, kumaha cara yang ibarat pahami heula soalna, kemungkinan anu kudu dibahas teh naon we ditulis di sub-ieu karek teangan dina hiji-hiji kitabna kira-kira ieu bab naon, kira-kira bab naon teangan. Nah urang bisa nyaho ieu bab naon ku mineng buka kitab. Mineng buka kitab minimal hiji matan, cepengan matan takrib sok baca. Matan muin hese matan muin mah salahna we berarti fatul muin ya, fatul muinat baca di awal hingga akhir. Matan takrib baca di awal hingga akhir. Fatul Qorib sami gitu. Supaya kita lamun urang minum maca kita bakalan urang teh pernah manggihan ya referensi tentang ieu teh dina bab ieu. Sok teangan langsung. Soalna lamun urang manggihan dina bab ieu contoh misalkan dina bab ijarah, eta dina kitab sakabeh Imam Syafi'i itu di luhur PK handap sarua babna eta. Paling penting eta takrib cepengan. Terus kan itu nanti berbalik soalnya bakalan sarua peletakan meskipun ada mungkin pembahasan yang lain di kitab Musajan kan sepuluh nyinggung biasanya sehingga air keran dulu dipakai untuk nyuci kita mau guna gitu kan eta kayak sebenarnya bab-bab lain dina bab cair begitu kadang jadi itunya matan biasakan baca di awal di akhir sana yang depan baca ya oke bakal kapake lamun di mana orang teh di kita yang di bawah asa ingat
sebenarnya bang gitu tahu jadi kan rasa orang muncul. Nah, yang terakhir tips supaya berani mengungkapkan ibarat dan yang lainnya. Oh, melawan rasa malunya ditanya kan joget di hadapanmu biasa tuh saya dulu di hadapan nah jogetnya gitu cantik tuh marahnya wani kikian hadapan di dia sok saya tuh wani kikian nah garis ini cantik tuh wani dan anu paling mahal mental ilmu kesekian jadi zaman gaul mah wah keren asli sok pemacana gitu juga gelok yang waras sok anu saat-saat orang lagi gelok mana mata biasa nah ya punten-punten dia dulu ya bang kadang kayak lah gitu punten-puntennya gimana ada jawab tapi perilaku ya gitunya disampaikan kadang ayah yang mati anu heureun teh kacil gak bisa anu pun batu gitu muka keur sarua gitu ayo gitu oh ya kirim gitu sih hati ayah begitu lah memang kita teh lain dia lawan kalau tinggalkan dan mengesma mental kan tentu jalan kita diharap bisa ngomong gitu orang yakin di BT air lebih pintar tibatan saya tibatan moderator cuman beda nak nyakan kita kena perlu dihanap aduana mental kan tentu kadang kalau orang biasa mental nah jujur aja saya tadi itu tidak persiapan kalau tadi minum ayam dia itu mobil itu tadi sampai 10 kali pakai susu bisa habis bukan namanya memang ada karena nawarin juga walaupun bukan nama orang nuturin satu bahan sepanitia itu yang bukan nama udah diharap banget dia ngomong nawarin gitu karena nawar mental lah semua orang mau pinjam baturan mau pinjam apa kan juga yang ngomongnya sudah orang kayak dengan sekolah ngomong nawarin baturan dibahas hutang atau dibahas nawarin gitu saya kan dulu saya itu orang ngobrol kayak dengan besar tahu orang namanya orang bahasa benar ini lah kamu lupain sih sampai langsung denger lama bisa boga men lamun can boga mental mah anu di sponsori anu sponsor mah tuh mau apa mau pikiran perangkat saya mana tadi teh ada kawana anu karena ketigaan tadi yang si tuh rekop karena campion nah aku bisa nanti tulis sedikit tapi gimana bakalan kuat bakalan tapi saya Ustaz akan ter alhamdulillah masih jomblo kan itu nanti idaman setelah pemeriksaan dan tugasnya itu pamitan di Sinabdi kirang langkung hapunten segala jenis simulasi pertama contoh sekedik sepados dan sebelum teori hukum maka dia bisa praktekna bila taufiq wal hidayah walafumikum punten bisa menjadi anu bahasa kasar bahasa aslinya orang Jawa jadi itu bisa sudah nulis terus di sisi sarika bikin aja mulut dan apa kapan masa pemandi punten pemawantu nanti dulu pemirsa akan sadayana udah mandi ya demi angkot amalan susah banget. Susah jalma anu nuliskeun inna hadza larizquna ma lahu min nafad dina kertas telah ditulis disimpan di dompet insyaallah barakahna eta teh sanesna moal siap-siap rezekina dina sataun eta. Inna hadza larizquna ma lahu min nafad yang nama eta disampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.